Warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawal salam sing beunghar narikan kana kabeungharan. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa ashdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah sadaqallahul azim. وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratul kiram, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustaz ustazah yang saya hormati dan saya muliakan, wabil khusus Bapak Ketua MUI, Kepala Desa kali jajaranana, Ketua Karang Taruna kali jajaranana, Ketua LPM, dan seluruh jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, pemudi yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Semoga tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan kempelna urang sadaya di haflah mubarakah di tempat ieu kenging rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Langkung tipayun panjatkeun puja puji sinareng rasa syukur disanggakeun ka zat Allah anu Maha Ghafur. Allah Rabbul Izzati nu parantos nyiptakeun abdi-abdina ka mangabdi ka zat Ilahi Rabbi. Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngempelkeun urang sadaya dina tempat ieu dina raraga acara pangaosan anu dikaitkeun kana peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala nu parantos ngalungsurkeun rupi-rupi nikmat ka urang sadaya, nu utami nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat masih dipaparinan sisa usia nugi kawengi anu ayeuna. Malah mandar mudah-mudahan akhir hayat urang sadaya aya dina kaayaan maut husnul khatimah. Amin. Misteri kematian ada 3. Hiji, iraha urang maut. 2, di mana urang maut. Nu katilu, nuju naon maut. Aya nu terang iraha maut, di mana maut, nuju naon maut, teu aya nu terang. Umawi urang sadaya teu kenging kajongjonan teuing hirup di dunia, urang bakal mulih kajati mulang ka asal maut namina. Teu mustahil sok sanaos urang ayeuna hadir dina kaayaan jag-jag waringkas sehat wal afiat, teu mustahil mulih ti dieu tabrakan jeung rametuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa jadi abdi ti pengker, bapak ibu ti payun, bapak ibu ti payun, abdi ti pengker wios. Sahawae urang nu hadir maotna dina kaayaan husnul khatimah. Amin. Mugia sadaya nu hadir di
dipanjangkan yuswana kalayan sehat wal afiat tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat kali salamna mudah-mudahan salalamina dikocorkeun dikecerkeun ka junjungan urang sadaya anu parantosnya ka urang sadayana ti zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, ti jalan gelap gulita menuju jalan terang benderang, anu kufur jadi bersyukur, anu biadab jadi beradab, anu korek jadi baguran. Aya anu korek urang dieu, aya anu korek, anu belah mana diuna anu gedul sindaekan, amin. Yakni habibana wa nabiyana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina para sahabat nantung dugi ka urang sadaya. Mugia urang sadayana kaangkat umat anu senantiasa istiqomah mengikuti langkah jejak ajaranana dugi ka yaumul kiamah. Mudah-mudahan kempelna urang sadayana parat dugi ka akhirat urang sasarengan kempel ngariung di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah hakikatna kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Urang sadaya hadir di tempatan tinangtos penuh perjuangan. Hoyong dugina hadir di tempat ieu pasti penuh perjuangan. Hujan, jalana taleueur, tunuh, capek, betul? Tiris, tapi luar biasa. Para pemuda, para taruna, bapak-bapak, ibu-ibu dipilih ku Allah. Hakikatnya digerakkan manahna ku Allah. Bukan karena kita punya kaki sehingga kita bisa berjalan, bukan karena punya mata sehingga kita bisa melihat, bukan karena punya telinga sehingga kita bisa mendengar, tapi Bapak Ibu hadir dia digerakkan, dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kalau hanya mengandalkan kaki, begitu banyak warga desa Tanjung Barang yang punya kaki, tapi ada yang tidak hadir, betul? Jadi nu hadir ieu teh pilihan Allah. Alhamdulillah. Daraos nama wayah kieu caling dina kursi nonton MNC TV regot cai aya ge cai herang. Hujan kieu jabat tiris abi lebet angin raos nama susu. Punten lain nyiniran ngamejaan. Halo. Halo. Boleh sambil berdiri? Suatu ketika Nabi Daud alaihi salam dalam kitab Wasiatul Mustafa. Ada yang tahu Nabi Daud? Halo? Kenal ke Nabi Daud? Nabi Daud alaihi salam suatu ketika melihat seekor binatang kecil yang pekerjaannya masuk ke tanah lalu keluar dari tanah. Binatang kecil yang pekerjaannya masuk ke tanah, keluar dari tanah. Bantuan. Daek gue dititagwahin. Halo, kira-kira binatang apa yang pekerjaannya masuk dan keluar dari tanah? Halo, semut, apalagi? Kebetulan Nabi Daud alaihissalam melihat seekor cacing yang pekerjaannya masuk ke tanah, lalu keluar dari tanah. Lalu Nabi Daud alaihissalam bertanya kepada cacing. Apa kata Nabi Daud? Wahai cacing, engkau Allah ciptakan beda dengan manusia. Engkau pekerjaannya hanya masuk ke tanah, keluar dari tanah. Sedangkan kami manusia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kami, kata Allah, menciptakan jin dan manusia hanyalah untuk beribadah. Tapi engkau cacing hanya masuk dan keluar dari tanah. Tapi ternyata cacing menjawab. Kira-kira ibu-ibu kalau di depan rumah, di belakang, di samping, kiri, kanan ada cacing, lalu ditanya sama ibu, sedang apa cacing? Sedang main.
Serem gak kira-kira? Serem lamun aya cacing ngajawab, betul? Cacing menjawab, apa kata cacing? Wahai Daud, engkau salah. Saya walaupun masuk dan keluar dari tanah, tapi ingat kata Allah, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Bertasbih semua makhluk Allah yang ada di langit, yang ada di bumi, termasuk Jadi cacing walaupun kita lihat hanya pekerjaannya masuk keluar dari tanah, tapi hakikatnya cacing sedang bertasbih. Bisa jadi justru kita yang katanya mulia, bisa jadi kita kalah bertasbihnya, berzikirnya dengan cacing. Bisa jadi Bapak Ibu yang hadir di sini mata melihat, telinga mendengar, hatinya ada yang sedang di rumah. Halo, hatinya hadir gak di sini? Jangan sampai mata melihat, telinga mendengar, hati ingat besok kerja, hati ingat besok ditagih Bang Emo. Halo, ada yang ditagih Bang Emo? Gaduh sametan ke Bang Emo? Hoyong lunas? Bayar. Malam ini Allah hakikat yang telah mengumpulkan kita. Jangan sampai hati kita tidak connect kepada Allah. Malam ini mari kita sejenak untuk bertasbih kepada Allah, agar Allah menurunkan rahmat dan maghfirah. Hati dan pikiran kita menjadi tenang. Malaikat-malaikat Allah hadir pada malam ini. Mudah-mudahan Allah mengampuni semua dosa-dosa kita. Amin. Ya Allah ya Rahman. Yuk bertasbih. Subhanallah wa la ilaha illallah. Semuanya. Walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la illallah. Allah, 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 ya Allah. Alhamdulillah. Kenapa kita harus bertasbih, berzikir kepada Allah? Agar duduk kita di tempat ini bernilai. Karena tadi kita tidak tahu kapan, di mana, sedang apa ketika Allah mencabut nyawa kita. Betul? Biasanya orang meninggal tergantung kebiasaan. Lamun biasanya nonton bola mau menuju, lamun biasanya ngurut gawe nanti pohon kana salat mau dina galengan. Lamun biasanya di sawah di kebun pohon kana ibadah mau tak keur macul. Nu mawi di mana wae, nuju naon wae, iraha wae, hate mah kudu kode ka saha supaya mautna husnul khatimah. Amin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang hadir saat ini, anu hadir ayeuna, jangan sampai tidak punya nilai di hadapan Allah. Sabab teu saalit sumping kana pangaosan, teu kenging nilai, sabab salah niat. Salah naon, Bu? Niat. Sabab nu hadir ayeuna bisa jadi niatna aya opat. Seperti Bu, aya nu niat ngaji ka dieu, niatna ngaji brut. Naon cenah Bu? Naon ustaz dari ngaji brut? Ngaji na ribut. Mau balik ke ceramah mustamina ngadan ngobrol. Hansip juga keur ngarobrol tuh. Saya awal namun ngaosna ngobrol. Saya daripada teu sumpingan ngobrolna ulah tarik teuing dina hate. Nu kadua, aya nu niat ngajina nu hadir ka dieu teh ngaji cir. Naon cenah? Naon ustaz dari ngaji cir? Ngajina hayang muncir. Ti mimiti datang nepi ka dieu ngagayem we katingalina teh. Tos kabagian semek. Saya abon. Kamu ngaosna ngagayem wae. Saya dalam bentuk sumping ngomong kabagian naon? Alhamdulillah. Nu katilu aya nu niat ngajina ngaji har. Naon cenah? Naon ustaz dari ngaji har? Ngajina ngagu har. Saya awam. Saya
da di bumi mah wayah kieu cantang teu tibra leres teh. Komo lamun loba pikiran mayar utang. Anu kaopat niat ngajina ngajikir. Naon cenah? Naon ari ngajikir? Hatena ngaji bari pikir, otakna bari naon? Mikir. Numawi diniatan ngalengkahkeun sampean ngepatkeun pandangan di bumi ka ieu tempat sejak bismillahi tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billahil. Insyaallah setiap langkah kaki kita akan dicatat menjadi amal saleh. Bahkan sebelum melangkahkan kaki, ghufirallahu qabla ayyahtua. Allah tos kahapunten dosa urang sadayana, amin. Luar biasa. Pemuda Karang Taruna Nagala Sari no? Oh, Mandalagiri. Ini berkat perjuangan semua pihak. Tidak mungkin acara ini bisa terlaksana andai kata tidak bersatu, tidak kompak, betul? Mudah-mudahan yang ikut serta memperjuangkan acara ini dicatat sebagai amal ibadah, amal saleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena tentu di dalam membangun sebuah negara, membangun sebuah kampung, membangun sebuah desa harus bersatu semua pihak, betul enggak? Qiyamud dunya bi arba'ati asya'a. Ayat 4 pilar bagaimana membentuk sebuah negara, membentuk sebuah kampung, membentuk sebuah desa. Karang Taruna moal maju, desa moal maju, camat moal maju, negara moal maju, lamun teu bersatu, betul enggak? Alhamdulillah, ini membuktikan Karang Taruna, kepala desa, ketua MUI, para kiai, para ajman, para agnia, para pemuda bersatu sehingga terjadilah, terlaksanalah kegiatan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Kalau negara ingin bersatu, negara ingin maju, Karang Taruna ingin maju, desa ingin maju, satu kampung ingin maju, maka 4 pilar harus bersatu. Yang pertama, bi'ilmil ulama. Satu apa? Ilmunya ulama. Tentu tidak akan sukses kegiatan ini tanpa adanya para ilmu ulama, betul nggak? Halo. Ulama itu adalah al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewarisnya para nabi. Ketika kita cinta kepada Allah, maka cintailah Rasulullah. Kita cinta Rasulullah, maka cintailah ulama. Siapa ulama? Orang yang mempunyai ilmu. Ilmunya ulama itu adalah modal yang paling handal, potensi yang paling berarti, kunci untuk meraih kesuksesan. Yang membantu negara, membantu satu kampung, maka yang paling penting pertama adalah bi'ilmil ulama, ilmunya para alimil ulama. Halo. Nuka dua, wa bi adil umara. Nuka dua, adilnya pemerintah. Ulamanya sudah ada, pemerintahnya ada. Luar biasa, ketika ulama dan umara bersatu, maka yakin satu kampung akan berhasil, akan sukses. Yang ketiga, wa bisa khawatir agniya. Bageranana jalmanu balaleuhan. Ieu acara tinantos membutuhkan biaya, betul? Ieu acara nyewa sound system, naon? Biaya. Halo. Ngadamel panggung naon? Biaya. Ngadamel sepanduk naon? Biaya. Mau balik naon? Kagak jelema kuring. Halo. Mau balik teh kedangan biaya. Halo. Abdi maka dieu ngaos sejak karena Allah mung sekedar milarian amal. Sebudon amplop. Teu kudu di amplopan nu balik mah nu penting mah dipasihan doa. Sebudon kitu. Halo. Apunten udah serak gitu aduh. Tambilah. Panas semua bicara. Halo. Hiji, ilmu ulama. Dua, adilnya pemerintah. Ada ulama
tapi tidak ada pemerintah mendukung acaranya mau berjalan. Betul? Ada pemerintah menyiapkan semua fasilitas, ulama tidak mendukung, tidak akan berjalan. Begitupun ada alimul ulama, ada pemerintahan, andai kata yang agnia orang kaya yang punya uang tidak mendukung acara ini, yakin acara ini tidak akan berjalan. Yang keempat, kalau kita merasa bukan ulama, merasa bukan pemerintah, merasa bukan agnia, maka jadi yang keempat, wa bidu'ail fuqara. Doanya semua orang, termasuk orang sadayana, mendoakan acara ini sukses. Itu bagian daripada salah satu membangun sebuah kampung, membangun sebuah desa. Karang Taruna sukses berkat doa semuanya. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan semua ikut serta mensukseskan acara ini, dicatat ke Allah menjadi semua amal ibadah. Amin. Contoh, ayah sampah ngebubunuh disapu ku sapu hiji, sapu lidi, nyerek na hiji, bersih moal. Oh, tapi lamun nyerek na 1000, eta sampah ngebubunuh bersih ku sapu nyerek 1000. Lamun salah sahiji ayah tapi itu dibangket kuno opat, maka moal bersatu. Opat ikut serta, maka sampah hancur. Begitupun di desa, hoyong sukses, hoyong maju, kudu bersatu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mudah-mudahan Karang Taruna desa ieu makin sukses, makin maju, melahirkan generasi-generasi para pemuda-pemudi yang sukses menjadi para pemimpin-pemimpin di masa yang akan datang. Amin ya Allah ya Rabbal. Halo. Ayeuna teh peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa harus kita peringati? Makna peringatan ayat 3. Hiji aya anu diemut, saha anu diemut kurang. Halo. Saha anu diemut mung ayeuna? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nu kadua aya anu emuteun. Hiji aya anu emut, nu kadua aya anu diemutan. Saha anu diemutan? Urang da rumah saurang masuk naon? Sok hilapan. Daros da Bu? Halo. Rumah sok hilapan. Kadang ibu-ibu mah boga penyakit marho bubar. Bahkan can bubar ge geus naon? Geus poho. Tahun kamari di lumur ibu di masjidna aya muludan aya. Ngabahas naon ajenganna? Tuh, teu nyaho. Mubalikna saha Bu? Di dia aya muludan tahun kamari. Saha mubalikna? Mubalikna ge teu apaleun kumaha dibahasna. Rumaos urang sok hilapan, mata ayeuna ngayakeun deui peringatan sejak ngemut-ngemut oge diemutkan. Nu katilu aya nu emutkeun saha? Panitia ayeuna teh bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ali Rabiul Awal teh bulan yang punya peristiwa sejarah yang spektakuler tentang kelahiran Nabi. Rabiul Awal bulan Hijriah nomor kasih Bu. Halo, bapak-bapak nomor kasih Rabiul Awal? 3 hiji bulan naon? Muharram. 2 Safar. 3 naon Bu? Rabiul Awal. Jadi nomor ka 3. 4 Rabiul Tsani. 5 Jumadil Awal. Genep Jumadil Akhir. 7 Rajab. 8 Sya'ban. 9 Ramadan. 10 Syawal. 11 Hafid Dzulqa'dah. 10 Kadang umat Islam harus tahu nama-nama bulan Hijriah. Ada yang Sya'ban, Rawah, Dzulqa'dah, Hafid. Moal ngartieun di Arab naon Rawah. Nah, bulan yang penuh sejarah, bulan Rabiul Awal, di mana dilahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Aya kata nate maulid, aya maulud,
ayam milad. Naon cenah Pak? Hiji Maulid, 2 Maulud, 3 milad. Naon ari Maulid? Maulid apa Maulud, Bu? Ning rehe. Maulid, Maulud, milad diambil dari satu kata walada fi'il madhi. Maulid adalah masdar mempunyai makna waktu dilahirkan. Naon cenah Bu maulid teh? Waktu dilahirkan. Ari maulud maf'ul mempunyai makna bayi anu dilahirkan. Maulid adalah waktu dilahirkan, maulud adalah orang yang dilahirkan, milad, idul milad adalah ulang tahun. Milad kan apa? Ulang tahun. Lamun dihijikan maulid, maulud jadi Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo. Bingah teh dilahirkeun anak Kanjeng Nabi Muhammad. Kunaon urang kedah memperingati sabab urang cinta ka saha? Ka Rasulullah. Barang pepatah mengatakan, barang siapa yang mencintai seseorang, maka dia akan selalu mengingat-ingatnya, bahkan selalu menyebutkan namanya. Lamun urang cinta ka seseorang bakal sering menyebutkan namanya. Ibu cinta ka suami? Ning rehe juga nu mamang ya. Halo. Cinta ke suami, Bu? Bapak-bapak cinta ke istrinya? Juga nu mamang bapak-bapak ya. Kalau kita merasa cinta dengan pasangan kita, pasti akan selalu mengingat walaupun sudah meninggal. Ingat ke bapakna. Bagus bapakna teh meninggal. Masa gitu, Bu? Kita pun cinta ke Rasulullah, sering menyebutkan namanya dengan cara apa? Membaca sholawat. Halo, lamun orang cinta ke Rasulullah, seueurkeun maca naon, Bu? Sholawat tidak terkait dengan waktu, kapan, di mana, iraha. Boleh di mana saja, sedang apa saja. Bahkan kedah bersuci heula bari naon mah maca bahkan Bu sedang bekerja baca sholawat, di pasar baca sholawat, di kantor baca sholawat, di bumi keur masak baca naon. Lamun ibu keur masak oseng kangkung, oseng eceng, murab daun sampe supaya eta oseng ecengna teu jadi asam urat, masakna bari maca naon? Oseng eceng. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Rumah akan bahagia, di rumahnya diramaikan salawat, rumah tangga bahagia, anaknya soleh, rizkina digampilkan. Andai kata rumahnya diramaikan dengan lantunan bacaan ibu nyusuan budak bari baca naon? Sholawat. Ngahuapan urang kali baca sholawat, Bu. Nyuapin anaknya bari baca sholawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Osok tara hese sholawatan, Bu, supaya kurang kalinya jadi kurang kali nuju disusui, dihuapan, diparene, disolawatan, maka eta kurang kali bakal jadi kurang kali soleh-soleh cinta Rasulullah, akhlaknya jadi akhlaknya Rasulullah. Amin. Termasuk ibu nu gaduh suami gede ada parene baca sholawat. Halo, aya nu salakina gede amat aya parene, di parene bacakeun tambahan maca Asmaul Husna, kalimatna ya Latif. Parene bapana teh ayeuna teh weh di dieu ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif
ngalilir salakina teh oh selingkuhan sia teh latifnya. Halo, siap marene suami baca sholawat. Oke ibu-ibu punten, upami ngasuh murang kalih teu kayaknya sok cacadelan. Sok aya nu cacadelan Pak, Bu. Ieu mah mani geget eta bapana kana jadi budak balik gawe tuh tikate, tigelis anak ta ieu, ai cek budak teh anak sia. Ulah sok cacade, bisi kacanak dewasa budakna jadi naon? Cadel diajak ngobrol masih biasa we normal. Bari baca kenaon membuktikan bahwa kita cinta kepada Rasulullah, mahabbah kepada Rasulullah, ramaikan selalu membaca sholawat. Halo. Teu pantes lamun urang teu cinta ka Rasulullah, teu bahagia. Jangankan kita Bu, Nabi Isa alaihi salam, terang Nabi Isa. Halo. Terang Nabi Isa Pak. Nabi Isa hidup 600 tahun sebelum kehidupannya Rasulullah. Hidup 600 tahun sebelum lahirnya Rasulullah. Tapi Nabi Isa sudah menyampaikan wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad. Kabar gembira akan lahirnya Rasulullah di masa yang akan datang. 600 tahun kemudian akan lahir seorang Rasul. Nabi Isa bahagia menyampaikan kabar gembira akan kedatangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa namanya? Min ba'di ismuhu Ahmad. Kunaon kalimatnya Ahmad? Itu Muhammad. Halo. Kunaon kalimatnya Ahmad itu Muhammad? Sabab aya nami teh Mahmud. Nah, cenah Bu, Pak. Mahmud, aya Muhammad, aya Hamid, aya Ahmad. Hiji naon? Mahmud, dua Muhammad, tilu Hamid, opat Ahmad. Mahmud itu adalah seorang yang punya kebaikan sesama makhluknya sedikit. Saalit kasayangan anak namina Mahmud. Upami seueur kasayaan sesama makhluk namanya Muhammad. Upami salit kasayana ka Allah namina Hamid. Upami seueur kasayaan sesama makhluk, seueur kasayaanna ka Allah amal ibadahna rajin ibadah, maka namina naon? Ahmad. Nabi Isa alaihi salam nyaah ka makhluk. Jangankan yang hidup, yang sudah mati pun Nabi Isa nyaah. Suatu ketika Nabi Isa alaihi salam ningali sasatoan anu tos jadi bangke. Ningali sato anu tos jadi bangke, bau bangke, tapi giginya masih putih. Diambil oleh Nabi Isa, kata pengikutnya, "Wahai Nabiullah, kenapa bangkainya diambil padahal sudah busuk, sudah bau?" Kata Nabi Isa, "Jangan melihat binatang ini sudah jadi bangke, tapi lihatlah ini adalah ciptaan Allah. Walaupun sudah jadi bangke, lihat giginya masih putih. Coba kita manusia masih hirup giginya tos naon?" Tos konengnya. Halo, Nabi Isa nyaah ka makhluk. Apalagi Nabi Muhammad. Jangankan yang sudah meninggal, yang sudah mati, yang hidup pun ada aturan cara menyembelih binatang. Lamun urang rek korban, omat pesona kudu seukeut, sakali kececet, teu kenging digesel-gesel. Lamun digesel-gesel muncit sasatoan, berarti eta pesona bitul. Lamun rek ngasah, teu kenging payuneun sasatoan rek dipencit, eta tata krama adab kana jadi sasatoan. Teu kenging menyakiti sasatoan rek dipencit, eta aturan dina Islam. Nabi Muhammad ngasih aturan seperti itu. Nabi Muhammad nyaah ka sasatoan. Nabi Isa nyaah kana sasatoan. Nabi Muhammad ge nyaah, tapi Nabi Muhammad lebih hebat amal ibadahnya sehingga Nabi Isa tidak berani menyebutkan Muhammad karena Nabi Muhammad ibadahna seueur, kasayaanna seueur, upami ibadahna seueur, kasayaanna seueur, namina tina Mahmud, Hamid, Muhammad jadi Ahmad. Halo.
Kahardos. Capek aja. Raos. Nah dia Bu Namina? Ulah susu kajengan masih sopan atuh. Oh nenen gitu. Ye, hari ibu nyusuan budak mesti naon? Nenen. Kadang lamun aya ajengan kamu ibu taruh seula paajengan bade cai kopi bade cai herang bade nenen. Nah lamun ajengan rajin lamun ajengan hoyong rajin ka bumi ibu kade hilap subuhan cai nenen. Yakin bakal rajin unah. Lamun dipasihan naon? Allah. Ieu mah cai naon? Cai herang. Lamun di abdi mah cai herang teh paranti ngubaran sakalor. Pak Ustad tulungan tengah beuting. Putra abdi sakalor, bere cai herang bim salabi melakana berat. Wah, cager. Jadi lamun jamaah mere cai herang kajengan disangka ajengan teh keur naon? Cager aya. Pantes nama tuh kamu balik seprit cai herang. Tapi Mang Tenten mah hafaleun dina iklan air putih itu airnya sangat murah. Murni ganti sprite ah. Susu ongko sprite ongko. Air susu mah teu kurang, sprite mah meh fit badan. Tambah cai kopi hitam pahit ame teu tunduh. Halo, dugi ka jam sabaraha ya pemuda? Ya teh aya pemudana aya. Ayeuna tos jam 11. Kurang sabaraha? Kurang saja. Dugi ka jam sabaraha ya? 11. Jam 12 siap. Dugi ka subuh siap. Ona ngapangontrak. Sabenerna mah abdi teh untung diemutan. Hampir hilap. Ayeuna teh jadwal ke Bekasi kedah mama. Ngan pas di Pul Budiman diemut-emut rek ke Bekasi da wah nu moonang. Halo. Bu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke dunia ini tanggal seberapa? 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Saha ibuna? Siti Aminah. Saha bapana? Sayyid Abdullah. Saha kakena? Abdul Muthalib. Saha pamana? Abu Thalib. Saha nu nyusuina? Halimatus Sa'diyah. Nabi Muhammad lahir sudah dalam keadaan yatim. Nabi Muhammad belum pernah menyebutkan abah, belum pernah menyebutkan ayah, belum pernah menyebutkan bapak, bahkan belum pernah merasakan bagaimana kasih sayang seorang ayah. Karena Nabi Muhammad usia dalam kandungan 6 bulan, ayahnya sudah meninggal dunia. Jadi lahir terus jadi naon? Ayah yatim dia ayah. Abdi ge yatim patut disantuni. Halo. Yatim, tapi Nabi Muhammad kita putus asa, berjuang untuk menjadi orang sukses. Betul. Tidak lama kemudian Siti Aminah melahirkan Nabi Muhammad. Siti Aminah pun wafat. Akhirnya Nabi Muhammad menjadi yatim. Diurus usaha. Ku kakekna saha Abdul Muthalib. Tapi Abdul Muthalib teu boga naon? Susu. Teu boga naon? Nenen. Akhirnya Abdul Muthalib mencari ibu-ibu yang mau menenen. Menyusui. Jadi Bu, kampung kurma ibu-ibu teh pekerjaan anak jualan naon? Nenen. Asli nabu wani diriungkeun. Jadi kampung kurma Bu, ibu-ibu teh damel nate milik icalan naon? Saya nu bade nyusu. Sajam 10.000. Ayeuna payu moal anu kitu aya. Payu moal. Payu ka bapak-bapak.
Eta ibu-ibu dina waktu harita ibu-ibu aralipun menyusui Nabi. Hiji teterangan bahwa eta nu lahir teh saha? Nabi. Kadua sabab eta budak teh yatim piatu saha nu rek mayarna. Ternyata ada seorang ibu-ibu nyaeta namina saha? Halimatus Sa'diyah. Daripada kayak pekerjaan depan susu lamun teu disusukeun masuk nyerinya punya. Sok nyeri gitu kan. Daripada ngagayok akhirnya eta Nabi Muhammad nu bayi kene disusui ku saha? Halimatus tanpa niat ingin mendapatkan upah. Karena terang bahwa eta teh yatim piatu. Akhirnya Nabi Muhammad dicanak Halimatus Sa'diyah disusui, tapi berkah menyusui Nabi Muhammad ternyata ngukut domah neraka. Ngukut hayam neraka, melak lauk seueur, pepelakan neraka, pepelakan sae. Tuh, berkah menyusui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo. Nah, lalu apa sih tugas Nabi Muhammad diutus ka muka bumi? Halo. Nabi Muhammad ayat 3 diutus ka dunia ieu. Seperti cenah? 3. Hiji Nabi Muhammad diutus ke alam dunia nu kahiji innamal bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Nabi Muhammad diutus ka muka bumi teh keur nyampurnakeun naon? Akhlak. Naon si akhlak Nabi Muhammad? Akhlak Nabi Muhammad khuluquhul Quran. Akhlak Nabi Muhammad itu adalah Al-Quran, sehingga dikatakan Nabi Muhammad adalah Al-Quran berjalan. Karena Nabi Muhammad apapun yang dikatakan disampaikan itu semua adalah wahyu Allah. Halo. Urang sadayana sebagai umat Islam tingali akhlakna saha? Rasulullah. Bagaimana akhlak seorang istri kanu jadi suami? Bagaimana akhlak suami kanu jadi istri? Bagaimana akhlak anak kanu jadi orang tua? Bagaimana akhlak kita kepada mertua? Bagaimana akhlak kita bersama tetangga? Bagaimana akhlak anak-anak kepada orang dewasa? Semua ada aturannya, ada akhlaknya. Tinggali akhlaknya Rasulullah. Ibu, sok nyebat naon kanu jadi suami? Naon deui? Bapak naon deui? Bebem. Aya nu bebem aya? Ieu bebem syukur romeheun. Ai bahasa teh kumaha eus dompet? Beres teh? Lamun dompetna kanel eusina bareureum, tah eta mah pantes bahasana naon? Bebem. Ai eusina naon sarebuan. Biasa we urang lembur. Bapakna maneh. Kade ulah nyebut emang. Karena kena salakina tukang cilok, Mang Karim, Mang Junaid, Mang Said, kasalah nyebut emang. Mau nyebut ngaran mah kawalan gitu. Halo. Rasulullah kasih Siti Aisyah nyebat naon? Ya Humairah, yang kemerah-merahan. Ibu kantos ke suami disebut yang kemerah-merahan. Itu udah hidup. Allahu Akbar. Rasulullah memanggil sang istri yang kemerah-merahan. Ibu, bapak, bangunlah rumah tangga kita seperti rumah tangganya saha? Rasulullah, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Kalau kita membangun rumah tangga tidak seperti rumah tangga Rasulullah, jadi menaon KDRT. Ayeuna nu viral saha? Nyaho ini ge. Alas tu salakina saha? Cenah ayeuna teh laporanna di naon? Nyaho ka dieu nya. Eta mubalik ustaz pakai apal KDRT itu segala juga sok laju aing mah cadu tara laju TV ngan sok baturan ka majikan. Halo. Nyaho kana film kabeh. Bo.
Hoyong rumah tangga bahagia. Jangan sepelekan kata-kata. Karena Al-Quran pun mengandung kata-kata. Kata-kata yang baik bagaimana bahasa istri kanu jadi suami, suami kanu jadi istri. Betul? Rumah tangga ingin bahagia, saling menghormati, menghargai, mencintai, saling percaya antara suami dan istri. Bagaimana melaksanakan hak dan kewajiban, hak istri kewajiban suami, hak suami kewajiban istri. Dina rumah tangga mah kudu saling, harus dah. Dan sebenarnya mah atuh dina rumah tangga bu, sadayana pekerjaan rumah tangga teh sadayana pekerjaan bapak-bapak. Harus dah. Ibu-ibu mah teu kedah masak, teu kedah nyuci, teu kedah ngepel, teu kedah gegerok, eta teh kewajiban saha? Bapak-bapak. Gegero salaki nyuci, salaki masak, salaki istrika, salaki nyusuan. Salaki nyusuan. Ngan ibu buka-buka suain amartaha atau angka lamun dipiwara ku suami kudu naon bu? Taat. Ibu nyese mah istrika mah masak rumah KB di pegawai usaha. Cek. Cek. Jika nanya nganyuk ya. Mending ngenen heula. Bu, pergi ke mana apa teh? Semua pekerjaan itu suami. Bu, Pak, Bu, lamun hoyong dipikanya aku nu jadi suami, kudu saya servis. Bu, jangan salahkan suami kita andai kata hatinya diambil oleh tetangga. Betul nggak? Jangan salahkan suami ketika suaminya diambil hati oleh orang lain. Bisa jadi gara-gara kita sebagai istri kurang servis. Oh nyata Ustaz lain hayang nyervis ngan eueuh kurang naon. Jadi bapak-bapak lamun hayang alus servis alus naon ae. Ini curhat ini ibu. Bahwa kecantikan ibu-ibu bukan untuk tukang ojek, bukan untuk Maxim, bukan untuk Grab, tapi yang saha? Yang suami bu. Terus, ya mari arek kana onangan kakara make lipstik 7 warna, make dempul pipi 7 lapis. Nah, hari di imahna salaki balik gawe capek nyapak pemajikan dina kursi. Nyak ngorok, nyak ngelai, ya hileud nahun dina kelek kedaplok. Aya nu kitu bapak-bapak aya? Tuker tamah pamajikan nu kitu mah. Nah, aya rek kana onangan naik ojek nyana parfum Casablanca. Beak sabotol. Meh naon eta teh? Nah, hareupeun salaki bau hawu. Pantes teu, Bu? Allah. Pantes nama istri dangdos payunun saha? Katingali suami payunun bumi. Uwi kerja enggal ibu teh dangdos make daster anu transparan. Sumping suami kecup tangan jeung keningna. De bebek uih. Gitu. Osok tara? Ye teu apalun pahalana. Satu kali kecupan suami nyium starang salaki, pandangan salaki, dosa ibu 70 diampura Allah. Rumaos seueur dosa? Rumaos sing rajin nyiuman tarang salaki. Satu kali kecupan 70 dosa.
Sabariji 70. Sabariji 140. Sabariji. Tuh makin loba kecelakaan makin dihapuran naonnya. Jeung pahalana nyium tarang salaki teh sami sareng nyium Hajar Aswad. Hajar Aswad di Mekah jauh jeung mahal. Lamun hoyong kenging pahala nyium Hajar Aswad tium tarang salaki. Ngan Hajar Aswad mah seungit tarang salaki mah kawalat sia jeung bau ka salaki. Halo. Siap tuh nyium tarang salaki wih dia siap. Wih dia praktekeun bapana aya naon mah. Tadi cek ajengan cenah dina muludan lamun nyium tarang salaki teh sami sareng nyium Haji Ahmad. Ye salah denge. Lain Haji Ahmad tapi Hajar. Lamun oh sia teh hayang nyium aingnya. Lamun geus diijinan ulah dikengke gunyeng mastakana. Cek pasalah kita nah hari sia balik ngaji teh kalah edan. Halo nenen dia meh gede naos wengi ayeuna kumaha nenen seep ngaosna atosan lamun hoyong keras ngaosna di tamahan. Nah gitu. Halo. Hiji kade urang akhlak teh kedah sapertos akhlakna Rasul. Bahasa kumaha nu sae, sikap akhlak kumaha nu sae. Buang penyakit hati. Halo. Buang penyakit hati. Kalau kita ingin diangkat derajat ku Allah, hoyong diangkat derajat ku Allah. Ada kebesekan aja deh. Aya opat poin supaya orang diangkat derajat ku Allah. Sifat terpuji. Seperti cenah. Hiji al-ilmu, hiji naon? Al-ilmu. Rendah al-ilmu. Naon al-ilmu teh Bu? Tidak mudah marah, bijaksana. Ieu mah jadi salaki saeutik amal. Jadi pamajikan saeutik amal. Sok aya nu sok amal eta salaki kana jadi pamajikan aya. Istri kanu jadi suami ayah. Kade omat dina rumah tangga ulah sok suudon. Contoh kieu Bu. Suami biasana uih di kantor teh jam 4. Ari ieu jam 5 can mulang wae. Ceuk ibu teh ka budak teh kahiji. Ujang, bapak sia wayah teh cap antong. Boa-boa kanu kamari salakina maot. Amek-amekan ditelepon teu diangkat. Ditelepon nu kadua kalina di reject. Ditelepon nu katilu kalina parem HP-na. Eta hate geus kagugudag kanu jadi salaki, padahal mah salakina teh keur dina tanyakan ngadorong motor, bana kempes, jualan kerupukna teu hasil, HP-na paeh, bensin seep, artos teu gaduh, sangsara di jalan, ari pamajikan di imah amal gara-gara naon tah? Kotor hati, suudon kanu jadi salaki. Hati kita harus bijaksana Bu. Jangan mudah marah. Bahkan seorang istri yang baik ketika dilihat oleh seorang suami harus selalu dilihatnya pikar sepeun, pika deudeuh, pika welas, pika asih. Lain pikar sepeun beureuh. Halo. Dua, kalau kita ingin diangkat derajat oleh Allah harus mempunyai sifat at-tawadu. Naon cenah? Kudu tawadu. Naon tawadu? Tara mawa dompet. Tawadu itu adalah hadap asor. Jangan sampai kita menjadi umat Rasulullah, ngaku umat Rasul tapi sombong. Aya nu sombong. Apa yang harus kita sombongkan? Kita tidak punya apa-apa hidup di dunia ini. Terus tak? Jangankan harta, pangkat, jabatan, kedudukan.
Diri urang titipan di Allah. Dan Allah akan menghisab semua titipan. Kudu jiga tukang parkir hirup mah. Teu sombong. Leres teh. Tukang parkir datang mobil kolbak, barang-barang baregege teh. Alhamdulillah. Datang Alphard, alhamdulillah. Honda Jazz dijaga sadayana sabab eta teh titipan. Cobalah tukang parkir sombong, barang-barang baregege dipoto dina mobil batu eueuh ka eta. Eta mobil motor anu disimpen di tempat parkir teh titipan, tidak merasa memiliki. Jabatan adalah titipan, harta adalah titipan, suami adalah titipan, istri titipan, rumah titipan, semua adalah titipan. Urang teh bakal mulih ka jati mulang ka asal sadayana moal nyeunapna naon? Leres teh. Pakaian nu terakhir nu diangge kurang ketika wafat naon? Kain kafan. Cung nu hadir ayeuna nu tos nyiapkeun bae. Halo. Sing emut urang teh bakal naon? Cara mengingat-ingat kematian, beli kain kafan gantungkeun di semua pintu lawang rumah. Reka kamar dibuka pintu lol. Di tengah imah digantungkeun boe. Ieu mah ya Allah, baju anu bakal dipake nepi ka poe kiamat, nepi ka ayeuna can meuli. Leres teh. Cenah da disiapkeun usaha. Ku RT, ku RW, ku DKM. Pakaian anu bakal dipake nepi ka kiamat, nepi ka duga meuli. Nah, ari baju rek lebaran, 3 bulan deui lebaran teh. Iya. Takbir. Nyungkun. Tapi sepit can aya wae. Halo. Jangan sampai kita hari rek lebaran 3 bulan deui irajab keneh ngadat ka salakina. Bapana ti ayeuna meuli gamis teh ti ayeuna isuk mangantri. Belaan nganyuk ngiridit salakina meuli gamis jang saha? Jang pamajikan salakina teh begang mikiran yang kirditan gamis. Punten nya baregang. Nah, hari rek lebaran 3 bulan ngiridit baju. Betul. Ngiridit kerudung. Aya cenah sok ngiridit kerudung aya. Da apal kuring dia tuh. Nu makena nyengsor eta can lunas. Tuh, ulah diomekeun. Jadi nyaho can lunas. Ciri na tiung nu nyengsor teh 2, hiji nu can lunas, nu kadua nu biasa tara make. Halo. Kita harus ingat bahwa kita akan meninggal dunia dengan cara menyiapkan kain kafan di rumahnya. Bukan pakaian yang kita pakai yang akan kita bawa ke hari kiamat nanti ke alam kubur, nyata kain kafan. Kendaraan yang mewah yang kita pakai kendaraan terakhir naon? Pasaran. Cung nu hadir ayeuna siap digotong ke pasaran di buruhan 1 juta. Bade 1 juta bu ngaramet tanur dibuat sabaraha bulan ini eta. Di buruhan ayeuna 1 juta siap digotong ka makam. Bade moal 2 juta. Ada can waktuna. Halo. Kendaraan yang mewah walaupun kita punya mobil Alphard. Moal aya mayit digotong kana naon? Dikirim ka makam make Alphard. Anggar we make pasaran. Terus teh. Rumah mewah terakhir kita bukanlah gedung sigrong. Walaupun rumah kita 3 tingkat naiknya pakai lift, tapi rumah terakhir kita adalah kuburan. Walaupun merasa kita punya tanah 5 hektar, wah cenah sia eta mah raja tanah lagi 5 hektar, kuburanana cenah 1 hektareun ku sorangan. Aya teu anger we sakumaha 2 meter. Nu beunghar nu miskin pejabat rakyat di ruangan 2 meter. Cenah ieu pejabat 10 meter liangna, ieu mah cenah tukang macul cung-curunganna ka luhur. Itu sadana ge saminya. Ya Allah, apa yang harus kita sombongkan?
jabatan tinggi, doktor, profesor, wali kota, presiden, kiai naon pejabat, camat, bahkan kepala desa, ketua Karang Taruna, anger maot almarhum mau ditulis gitu cenah ketua Karang Taruna almarhum Bapak Ki Haji Tenten. Ditulis ketua Karang Taruna moal terus dah anger we almarhum eta pangkat terakhir. Punten Pak, nilai urang tos maot mah mahal kena teri. Ngeus teu? Ibu maot sok jual di pasar Cikatomas ngajelepeng payu mah. Teri sabaraha saona? 5.000. Ibu sakilo sabaraha? Moal payu. Jadi urang jeung teri teh mahal naon? Jadi naon sih kudu disombongkeun? Beres teu? Apa yang harus kita sombongkan? Adiku sombong, asa aing pangboharna, panggantengna, pangboga pejabatna, asa aing pangnaonna, panggeulisna, bahkan anu gede hulu urang dia. Ulah helmna mah asup sagede hulu. Halo. Aya di abdi ibu-ibu. Bade pangaosan. Biasa ngagorowokna sapiter. Ibu perhatosan sonten ieu pangaosan. Hayu urang dongkapan sabab ieu kawajiban. Sok aya nu kitu aya. Pengumuman hayu ibu pangaosan dinten Jumaah sonten di masjid mangga diantos. Sok aya? Aya nu malam terus gigireun masjid bari buka jendela eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun sia nu mamatahan. Eta mah keheuleuh ka saha? Kaajengan nu mamatahan. Diicih pengumuman di masjid bari sholawat Allah tapi aya nu terseupeun ka ajengan aing moal ngaji ka si eta omonganna sok nyiniran aya ibu nyaah ka ajengan nyaah naon kelong nyaah mere butuh ku ajengan butuh sok ibu tengah peuting budak paranas tiris moal cai ka ajengan hayang naonna didoakeun geus teu putra ibu enjing bade nikah hayang disarenkeun ditampi ku saha? Ku ajengan pamuda hayang lancar usaha. Ini carkota minta doa ka saha? Ka ajengan ibu hamil ku saha? Geuleuh ku ajengan. Aya kitu ajengan nu hamilan ibu. Hari ibu hamil teh ku saha? Ku salaki nangan hayang lancar ngalahirkeun datang ka saha? Ka bidan lain ka ajengan. Halo. Kade bu puntennya aya jalma teh keur jag-jag mah tara nanya ka ajengan. Nah, maot mah hayang diurus ku saha? Ku ajengan. Diibakan ku saha? Ku ajengan dibungkusan, ku ajengan disolatan, ku ajengan digotong. Manya ku ajengan ngagotong mayit. Bahkan aya jalma teh keur jag-jag tara ka masjid. Maot hayang disolatan di mana? Di masjid raja ngaliwat ka masjid rek museuh rek ngarit ngaliwat ka mana pipir masjid rek mureg ngaliwat ka masjid rek damai ngaliwat ka masjid saumur hirup tara pernah incak masjid maot hayang digotong di salatan di mana di masjid cek karpet nah ngari sia ka mana wae ari keur jag-jag tara ka masjid geus modar di dieu ka masjid batur nangtung si eta ngagoler batur pang tukang lapang harupna udah mau. Halo. Aya ibu-ibu sumping ka masjid diicih. Aya diicih dia aya. Halo. Binunung aya. Bineneng Maimunah. Moe maneh. Diicih sumping jam ai diicih teh jalmi biasa bu. Ngan panasan. Jalmi miskin tapi jol teh Bu Haji Nunung beunghar tapi naon? Sombong. Eta binunung sumping kana pangaosan haheho. Mukakeun kerudung tah. Duh hareudang. Nyebutkeun hareudang muka piung bari ngadaplok naon? Kongkorong katingali ku bihiji nu panasan. Ceuk bihiji teh duh sae Bu Haji Nunung eta kalungna sabaraha gram? Alhamdulillah Bu Haji hiji 10 on. Mata kelumpangna bongkok berat ku naon? Berat ku kongkorong.
Eta biji sumping kana pangaosan ti bumina tensina 140 ningali kongkorong Bu Haji Nunung tensina naik 180. Nu kadua tuh sireum lain sireum teuing hayang ngomong kunaon gengge eta genggena 8 on lompang gengsot ngesot berat kunaon ku gengge eta bi aci naik tensina 200 balik ngaji teh lain menang ilmu di aci makalah naon tensi, stroke, penyakit tuh panasan mati lobo, stres, stroke, stop. Eta gara-gara naon? Panasan. Mata kademu teu geuing gaduh sifat panasan hasud ngaranna nu kitu Bu. Teu kaon batur meuli parabola, ibu meuli paramik. Batur meuli termos ngagola. Batur meuli perum asup rumah sakit. Eta teh sifat naon? Penyakit hati. Nah, sifat Rasulullah mabuk lamun urang hoyong diangkat derajat ku Allah kedah ngagaduhan sifat at-tawadu kedah naon kawan halo anu katilu lamun urang hoyong diangkat derajat ku Allah as-sakhah mempunyai sifat naon dermawan kedah baguran halo naon cenah dermawan baguran Rasulullah tidak pandang bulu mencintai seseorang. Urusan kemanusiaan Rasulullah itu nyahan Bu. Tapi urusan akidah tegas. Muhammadur Rasulullah. Allah, semangat atuh Bu. Halo. Muhammadur Rasulullah. Halo, ngan kade ulah urang Cipatujah, abdi maca Quran, dites lah ibu-ibu nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mithaq madallin nasalakan lisan taqbaga. Berarti nggak Bandungan. Tadi Cipatujah mah di Alohan. Allah. Ibu surah naon eta? Wal mitoha modal dina solokan disantong. Allahu Akbar. Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyiddaa surah naon eta Bu? Surah Al-Qur'an. Cing diberi tes di dieu. Bapak-bapak jeung ibu-ibu nu paling rajin maca Quran ibu-ibu apa bapak-bapak? Hah? Ibu-ibu bapak-bapak? Ibu-ibu? Bapak-bapak? Cing urang tes. Siap bapak-bapak siap? Saha nu bisa ngajawab berarti eta nu paling rajin maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Juara. Ibu-ibu siap? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ye, kalah seuri. Elehnya mana? Iji kosong. Kembali dah kuring laki. Semua laki-laki jangan saling melewati. Bu, sing rajin maca Quran Bu. Halo, sing rajin maca Al-Quran. Quran itu adalah pedoman hidup urang sadaya. Sabaraha juz ibu bapak maos Quran? Sadinten sawangi sabaraha juz? 30 ada ge. Sadinten sawangi sabaraha juz? Kurang lebih. Ye, bisa jam setengah itu. Alhamdulillah Ustaz, cerita jus strawberry, jus alpukat, jus jeruk. Quran itu berapa juz?
30 juz sabulan seberapa poe? 30. Sajud seberapa lamar? Salapan megampil ngetangna 10. Sadidan sawangi sholat sabar waktu wajib. Berarti 10 bagi 5. Tiap pada sholat 2 lamar istiqomah sampai sapeting 10 lamar. Eta teh sajuz istiqomah sabulan khatam Quran. Pertarosanana ibu tisawal kamari nepi kaina teh sabar kali tamatan. Allah. Hai Ramadan tamat. Tamat dah gotong royong. Kada baca Quran teh sajud sehari semalam bedana. Ustaz panjang teuing sajud sapoe sapeting atuh saayat? Boleh? Saayat sehari? Boleh daripada tidak sama sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Senin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selasa. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Nampak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin lain minggu. Sampai satu ayat. Boleh daripada tidak sama sekali. Ibu baca Quran surah Qaf. Ayat salakina bapana Qaf. Boleh daripada tidak sama sekali. Walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kufar. Rasulullah tegas terhadap orang kafir. Urusan akidah lakum dinukum. Tapi urusan pri kemanusiaan Rasulullah sangat mencintai siapapun. Suatu ketika Nabi Muhammad SAW setiap sore berangkat ke pasar. Di pasar ada seorang kakek-kakek tua, renta, buta. Pekerjaannya minta-minta, tapi mencaci maki Rasulullah. Cek eta aki-aki, wahai orang-orang pasar, ulah percaya kanu namina Muhammad tukang sihir. Tapi hebat Nabi Muhammad, setiap sore angkat ke pasar, nyanak, naon ya? Nenek sareng roti. Nenek sareng naon? Ieu mah aya nenek ngan teu aya naonna. Cenah marek dibungkus. Halo. Eta Rasulullah berangkat ke pasar. Nyampak aki-aki nuju mencaci maki saha? Rasulullah. Cek eta aki-aki, wahai anak muda, kasaha? Para Rasulullah, jangan percaya yang namanya Muhammad, padahal eta teh saha? Sabab manehna naon? Buta. Tong percaya kana Muhammad. Sabab Muhammad itu tukang sihir, tapi hebat Nabi Muhammad. Sedang dicaci maki, ngambil sebungkus roti, celupin ke susu, disuapin kakek-kakek dengan penuh lemah lembut dan kasih sayang. Cing bayangkeun Bu, lamun aya aki-aki di dieu buta, agamana Yahudi, menta-menta tapi mencaci maki urang, kersa masihan moal. Bari dikumahakeun eta aki-aki. Jika dialungkeun ka walungannya, cekek alungkeun ka walungan. Tapi Rasulullah, akhlak yang mulia Rasulullah disuapin dengan penuh kasih sayang dan lemah lembut. Sampai wafatnya Rasulullah, kakek itu tidak tahu bahwa yang menyuapi dengan penuh kasih sayang dan lemah lembut adalah Rasul. Sampai wafatnya, suatu ketika Abu Bakar meneruskan perjuangan itu. Abu Bakar pun pergi ke pasar setiap sore membawa roti, tapi lupa tidak membawa susu. Roti mah nyanak tapi teu nyanak susu. Sampai ke pasar nyampak aki-aki nuju ngacacan. Langsung diwewelan naon? Roti. Abu Bakar, eta aki-aki naros
Wahai anak muda, siapa kau? Kok tangannya beda? Keras, tangannya tidak sopan. Beda dengan orang yang sebelumnya menyuapiku dengan penuh kasih sayang, dengan penuh lembah lembut. Siapa engkau? Betul kakek, saya bukan orang yang selalu menyuapi kakek dengan penuh kasih sayang. Lantas engkau siapa? Saya adalah sahabatnya. Siapa namamu? Saya adalah Abu Bakar. Lantas siapa yang setiap sore menyuapi saya dengan penuh kasih sayang? Itu adalah orang yang setiap kakek caci maki setiap sore. Itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Eta aki-aki langsung nyegruk nangis. Lalu kemana sekarang Rasulullah yang selalu menyuapiku dengan penuh kasih sayang? Tahukah engkau kakek, Rasulullah sudah wafat. Di mana makamnya? Antarkan saya ke makam Rasulullah. Saya ingin mengucapkan 2 kalimat syahadat di depan makamnya Rasulullah. Mengantarlah Abu Bakar kepada kakek itu ke makam Rasulullah. Sampai di makam Rasulullah, wahai Rasulullah, berkat akhlakmu yang mulia, saya ingin masuk Islam. Saksikanlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Itulah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuka opat, nuka opat. Hiji, naon tadi al-halim, harus bijaksana. Nuka 2, kedah tawado. 3, dermawan. 4, akhlak anu mulia. 4 poin itu nu bakal ngangkat derajat urang sadaya. Jadi Nabi Muhammad diutus ke muka bumi teh untuk menyempurnakan akhlak. Tadi teh 3 nama hijinya paratkeun 2 di lapangan. Nuka 2, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Nabi Muhammad menjadi uswatun hasanah, suri tauladan. Kenapa kita harus mencontoh Rasulullah? Alasannya 2. Hiji, karena Rasul adalah manusia biasa. Moal mungkin orang sebagai manusia nyontoh ke malaikat. Sebab malaikat bukan manusia. Moal mungkin orang kedah nyontoh ke sasatoan. Tapi orang kedah nyontoh ke manusia. Saha contoh orang? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nuka 2, Nabi Muhammad komplit. Sok orang buktikan. Orang manusia, Nabi Muhammad manusia, tapi punten basyarun la kal basyar. Beda level tingkatan manusia orang sareng Rasulullah. Rasulullah bagaikan batu intan permata. Contoh, Rasulullah sok keringatan. Ibu sok keringatan, Bu? Bapak sok keringatan? Tapi benten keringat orang sareng Rasulullah. Rasulullah mah keringatna harum bagaikan minyak kasturi. Ari keringat orang hasilnya Rasulullah kakinya bengkak karena sholatnya lama. Urang aya nu sampena bengkak, aya nu sampena bengkak asam urat. Suatu ketika Abu Bakar dan Nabi Muhammad mau hijrah istirahat di salah satu guha. Dina guha eta Abu Bakar meresihan guha. Nuju meresihan guha, Abu Bakar digigit kalajengking sampai bengkak tangannya, pucat wajahnya, ditaros ke Rasulullah. Abu Bakar, kenapa tanganmu bengkak, wajahmu pucat? Ya Rasulullah, tadi aku sedang membersihkan guha ini digigit kalajengking. Kenapa tidak bilang dari tadi? Aku tidak berani ya Rasulullah merepotkanmu. Langsung seketika itu Abu Bakar tangannya diludahi Rasulullah, sembuh. Diludahi Rasulullah karena ludah Rasul adalah obat. Coba ibu suamina digigit kalajengking ku ibu ciduhan damang moal amah racun. Sabab beda ludah urang saludah saha Rasulullah. Nuka 2, kunaon urang kedah nyontoh ka Rasulullah sabab komplit. Ketika kita merasa jadi guru, maka guru yang baik contohnya Rasulullah. Kalau kita menjadi seorang pemimpin, pejabat,
lihat bagaimana seorang pemimpin Rasulullah menjadi pemimpin untuk rakyatnya, memberikan contoh untuk rakyatnya. Kalau kita menjadi seorang suami, maka suami yang baik adalah Rasulullah. Kalau kita menjadi seorang pemuda, maka pemuda yang baik adalah Rasulullah. Jadilah pemuda yang aktif. Mana pemuda ya? Jadilah pemuda yang kreatif. Jadilah pemuda yang inovatif. Jadilah pemuda yang kompetitif. Aktif pemuda dalam berbagai macam hal kegiatan. Kegiatan ini berkat perjuangan para pemuda. Itulah pemuda yang akan menjadi pemuda yang sukses. Ingat, subadul yaum rijalul ghab. Pemuda-pemudi hari ini adalah calon pemimpin di masa yang akan datang. Temustahil ayah pemuda Karang Taruna menjadi bupati. Amin. Temustahil ayah pemuda orang dia menjadi camat. Amin. Temustahil ayah menjadi pemuda orang sukses. Amin. Jadilah pemuda-pemudi yang berilmu, maka hayatul fata bi ilmi wa tuqa. Hidupnya pemuda adalah dengan ilmu dan takwa. Maka pemuda yang sukses adalah pemuda yang aktif. Bersyukur kepada Allah, pemuda Karang Taruna arah aktif ini. Kedua, jadilah pemuda yang kreatif, punya keahlian. Kade pemuda ulah hirup jadi pemuda madesu. Terang madesu. Masa depan suram. Kuliah jauh-jauh jadi sarjana, jadi madesu, gawena uniko, usaha nipu, ayah. Jadi pemuda nu kreatif punya keahlian, naon keahlian ngajahit, eta keahlian. Apapun keahlian pemuda kembangkan. Kalau jadi pemuda yang kreatif, maka akan menjadi pemuda yang produktif. Apa itu produktif? Punya penghasilan. Kalau kita kreatif akan punya penghasilan. Tidak mungkin punya penghasilan kalau tidak menjadi pemuda yang kreatif. Betul? Aktif, kreatif, produktif, inovatif. Jadi pemuda yang punya gagasan, punya ide, punya inspirasi. Bagaimana membangun Karang Taruna di dia, bagaimana desanya bisa maju, bisa berkembang. Maka pemuda harus berkembang gagasan, harus punya ide, harus menjadi inisiator, harus punya inspirasi, sing jadi contoh Karang Taruna iya bagi kecamatan-kecamatan yang lain. Amin. Nu kalima, jadilah pemuda yang kompetitif, mampu bersaing dalam berbagai macam hal. Pemuda Karang Taruna harus menjadi bersaing dengan luar sana. Eta pemuda yang luar biasa. Maka pemuda harus punya dream. Dream ke dalam. Dream, lain drum. Dream, impian. Harus punya cita-cita. Raihlah cita-cita setinggi langit. Ya magawe nanti pemuda dengan nganu ngurek musep gawe nanti. Nu kitu mah maot tenaga lengan. Halo. Aya pemuda nu gawe ngan musep ngurek aya. Nu belah mana? Pemuda harus punya dream, impian, harus luas. Nu kedua pemuda pray. Pray itu apa? Berdoa, rajin ke masjid. Imanu di masjid anu adan aki anu komat imam nage makmum nage Allahu Akbar Allahu Akbar. Nu kitu adana aki-aki pemuda. Coba nu kieu. Allahu Akbar Allahu Akbar. Aki-aki pemuda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pemuda aki-aki. Pemuda. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pemuda aki-aki. Pemuda. Coba aki-aki. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil ge jadi naon? Eta aki pemuda mah pantes imamna sae, suantena sae, Abu Bakar pura itu. Suantena sae, bacana sae. Make lagu baca Quran teh. Lagu baca Quran aya 7 cabang macam lagu. Bayati, Sabah, Hijaz, Yarkasikan, Hawan, Was, Cinciran. Tuh dan macam lagu lain lah. Imam baca Quran, make lagu nyanyian. Ara'aital ladzi
yukantibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul galau nyaho gitu. Lagu naon eta? Halo. Pamuda sing rajin ka masjid al-muta'alliqun fil masajid. Pamuda hate cuman teh hayang ka masjid bakal menang naungan Allah di poe kiamat teh kanu teu aya di naungan kecuali naungan saha? Allah. Pamuda hayang sukses rajin ke mana? Ke masjid. Ari aki-aki mah di masjid ke dan geus pantesna, tapi luar biasa lamun pamuda aktif ngahirup kenaon? Masjid. Nu katilu pamuda lamun hayang sukses action lakukan. Ulah cicing wae. Punya cita-cita kejar. Cita-cita itu supaya tercapai. Itulah Rasulullah SAW menjadi pemuda yang hebat. Kalau kita menjadi seorang pengusaha, pembisnis, pedagang, ingin sukses, lihat bagaimana cara bisnis Rasulullah. Sejak usia 12 tahun Rasulullah atas bisnis. Sukses perjualannya. Eta. Jadi nuka dua, Rasulullah adalah sebagai suri. Nuka tilu hiji deui. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad diutus ke dunia ini untuk menjadi rahmatan lil, menjadi rahmat untuk seluruh alam. Kita harus senang dan bahagia. Kita mustahil akan tahu bagaimana aturan Islam, mustahil tahu bagaimana tata cara ibadah, tidak akan tahu bagaimana cara ibadah andai kata Allah tidak mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tos tilu hiji naon cenah? Nabi Muhammad diutus untuk menyempurnakan. Dua, Nabi Muhammad menjadi suri tauladan. Tilu, Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Cung nu tiasa nyebutan nu tilu eta di pasian hadiah Quran. Pemuda aya? Halo. Aya nu tiasa nyebutan? Hiji sebagai Usman menyempurnakan akhlak. Dua, tilu aya nu tiasa? Cung nu tiasa cung. Nah, sok ibu hiji naon? Dua, tilu ayat Quran aja. Mana Quran? Jam. Mana Quran? Bu cana ka dieu Bu. Oh nyana kurang kali. Iya pasian. Tuh itu sok cirian. Ibu saya tah. Hiji deui. Pamuda lamun hayang sukses tadi rumusna sabriji. Aktif, kreatif, produktif, inovatif, kompetitif, alketif. Sabriji cenah? Mana pemuda ya pemuda? Halo, hiji. Aktif. Dua, tilu, opat, lima. Cung nu tiasa cung. Hiji naon Pak? Dua, tilu, opat, lima. Luar biasa. Ini berarti benar. Halo. Dua. Bagaimana agar kita diangkat derajat oleh Allah seperti hiji kudu bijak sana ulah gede amok. Hiji bijaksana al-halim. Dua tawadu. Tilu dermawan. Opat akhlak yang mulia. Ulangi hiji dua tilu opat cung nu tiasa bijaksana, tawado, dermawan, akhlak mulia. Cung hiji bijaksana. Dua deui tawado. Tilu dermawan. Opat akhlak mulia. Tilu takah ieu sabiji Qur'ana. Lima nu hiji deui kanggo MC oge, nu hiji deui kanggo ketua Karang Taruna. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sakit nu tiasa rugikeun nu saya ngasih manfaat. Anu lepatna tina kahalpaan kabodohan si abdi neda dihapunkeun ka sadayana. Bari dihapunkeun moal. Bari ngahapunten. Mudah-mudahan si manfaat kanggo sadayana. Pidoana ti sadayana
Halo. Insya Allah Abi tayang di TV One dinten Mingon tabu 1. Eta ge mun dionang. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, nenekna seueur kene aja, Pak.